ajak penari ya. Karena geus ngabudak. Ngapunten ka tim operator tiap-tiap peserta, kedah aya anu ngamonitor ka tim operator supados gampilnya. Nyaketan. Satu sih penginten kemudian opat. Sanes. Balintang deui saurna geura tapis. Hayang ti awal heula teh teraos jajal tengah nawa yang mah. Bakadus Dharma Mukti, Bakadus Kulungan, Bakadus